si nguseup teuing geura. Masing lobanya cereng teh. Eta bebeakeun atuh. Pak. Tata si mana ya? Tata si handap terus ngalah cacing. Minta duit, Pak. Nah, si urusan gawe meminta duit ke kolot pegawai ngalat cacing aja ngalat cacing. Nguseup. Deh. Kundi geus ditarungguan. Heuh bawa gawe di gua buka duit mana? Nguseup minta ke aing. Wah, minta rumah. Di mana bukan duit? Duit sakal motan-motan yang nguseup wae. 20.000 bae lah. Beneran? Atuh 20 pan eueuh tadi geus pake mah. Kencang nguseup teuing geura. Moal isuk masuk ayeuna, Pak. Iya. Ditarungguan tuh. Nguseup wae nguseup sia teh gawe cek aing kalian nguseup geura. Duit lah. Aya jeung nguseup wae babal. Geus beas aing sagala deun kayak Josia Madang. Mahi sakitu mah. Mahi susah gada geus. Oh, lah, karep wae. Nuhun. Teu mun geus gablek gawe. Kopatahan gak? Aduh sok we di. Cacak kan aja jujurna. Anu aing dicacak anu spesial teh dicacak. Oh, jadi lamun tadi cacak eta jejer ikutan si Isal kitu nguseup. Heuh atuh da resep. Wah, atuh kitu mah soalna. Ya, lamun jejer si Isal dicacak heueuh. Engke teh sok minta deui, duit di mana? Nah, duit teh mana di mana? Ulah dipanggmeulikeun deui pan aing ge dicacak. Ya, ai si Faisal macan kawin, serumah tangga, can boga beban. Coba bapak si Dede, anak loba, kudu jajan, kudu balang dahar. Mikir-mikir aingnya. Ke rumah pegawaian sakitu-kituna diskor di karisal pisan ulin gitu kok ada yuk. Aing. Bah, tasya teh ingin pakai kan? Pan aing di ieu di skor. Di skor pedah naon kan? Jadi kieu ya, Bang. Ding. Aing ah. Da aing geus meuli ka ayeuna ge kamari ti pabrik. Terus ieu kumaha, Cur? Nah kumaha? Pan ku aing ge kamari teh geus dibatalkeun ieu. Da dibatalkeun kumaha, Cur? Ieu kumaha ieu? Aing hese-hese mawa ka dieu na kumaha? Moal, singkang ka kumaha ge moal aing ah duit na ge kamari geus dikapabrikeun. Pake ngaduit anu tadi dikirimkeun ka dieu. Cumur sia ke rumah hese aing jalan ka dieu. Jadi diri bangsa. Eta Bang. Atuh lain teh anggot kayeuna ka ditu kan? Sugan Heuh justru eta ku aing teh dicokot deui. Da geus eueuh aing mawa berenang. ya mati. Juga belegu kitu lain bawa tuh udah kakak dipicen kan? Aing hese mawana. Ih, harus siap. Sehari yang nelfon nih. Halo. Aya uman teh. Heeh, sok di duitan. Heuh sok. Asli aing mah di sabaraha? Sok, meloyok pae 300. Ayeuna kadinya aing ngitean. Sok buru ka dieu. Heuh, geus tak kitu. Ek meuli manuk, Bang. Aya nu butuhin manuk tadi teh aing nelpon, tadi manggil teh aya manuk. Nah, dibikeun 300. Halo. Heuh, aya mah. Heuh, sok. Heueuh. Kayak aing ngantirkeun. Heuh, sok. Atuh engke we. Pan ayeuna mah bisnis sila manuk. Heuh, atuh. Heuh. Siap. Bisnis ayeuna mah ket. Ilu atuh. Lain ilu, aing teh ayeuna teh aya nu butuh motor. Siangan teh nyokot manuk ka Mang Jack. Heuh, jipang nyokotkeun. Lempang aing. Nah, na motor tak. Hiji, 2, 300 kan? Jing, Burungna engke atuh pan uang bisnis dijual engke. encan burungna mah. Sanjik tang injem nu minta. Tong lila. Usaha. Di Mang Jack na bisa. Oh, di ditu. Heeh. Di mana?
siang mental teh. Heuh, di mana mah Bang? Udah di kuburan mah. Mana-mana teh, Bah? Iya, cuma doyok nak kemana? Ah, ya di ditu. Bisa mana mawana ya? Bisa babari ya. Ya teh, sarodi ngukur 200. Aing bisa berapa? 300 ya teh dia ku aing di telepon lagi. Cuma doyok janji lagi 300 dibikeun ku aing karek. Teuing da mere lagi 200. Cih. Aku mah cuma doyok. Kewe meureunnan 100 deui. Penta. Ngomongna 100 deui nang kayak nganjuk itu maksudnya. Heuh, meureunnan da dibakalan lagi 200. Cuma doyok mah teu ceuleuh. Nuhun ya, Bah. Heeh, omat itu 100 deui kayaknya. Heeh. Bejakeun omat 100 deui. Heeh, Bah. Barang balik si Bandoyok nggak barang beli kan kurang duit Omat itu 100 deui. Bandoyok taruh balik barang beli teh. Diangkat-angkat. Halo, Bandoyok. Wah Mang Jack. Pancek aing di tadi ge 300 kop. Nah, ieu mah mere duit 200. 300 eta ge mi HP ke si Oding aingna 200 kumaha? Sing sumpah teuing tah si Oding mere dage ka aing 200. 300 sok tanyakeun si Odingna. Hah? Ah, mana nu balik ieu teh? Nah, ada aing mi HP lagi 300. Ah, pokona aing teh yang nyahonan naon? 300 mun ieu maneh teu bayar 100 deui, balik ke deui eta manukna. Cih. 300 teh aing mah. Oh. Cih. Dicokot deui sagala. Si Oding masih babal teh nya. Barang beli teh balik pisan si Bandoyok mah. Dicuri deui si Oding si babal. Wah, Ge, mana manuk teh, Pak? heula sakedap keur diteang heula ku si Oding. Oh, tapi aya manuk nama. Aya mun titiran. Eta kira-kira sabaraha kira-kira? Mun sakitu anu tadi 500. Oh, 500. Ya kan atuh lamun kitu mah bae lah manuk teh aya oge. Kok bade ditransfer pangintenannya? Lah sakedap dewe engke atuh geus aya manukna. Lah amin jongjon geuning wae ya. Oh, mun sok atuh Babi ya ditransferkeun nya. Aya 500 mah. tah nomor. Oh. Oke, udah. Atos tuh, Pak. Oh, mohon tah. Mohon, 500 nya. mohon. Nah, eta kanggo naon teh? Manuk teh. Mohon. Lah periogi pada seueur di bumi geuningan koleksi gini wah eta teh. Oh, mohon. Gitu janjian abi teh lah resep kana manuk gitu. Kela nasi uding na mana nya? Kela sekedapnya atasan udingnya. Oh, mohon sok atuh Pak keun lah. Halo. Napan cenah engke wae tas magrib. Pan tadi didinya nelpon cenah engke wae aing tadi geus indit mau motorna. Heuh kela atuh kela keur bisnis manuk ya. Heuh. Jalma teh cenah tadi aing geus indit. Engke tas magrib bari ayeuna kudu ayeuna aduh. Nasi kumaha motor di dodorong kan? Wae Bang. Motorna aing kalah ngelujit lah. Kalah capek. Wah, wae uka becus ya motor. Minggu kabecus motorna. Ah, ieu manukna. Teh. Oh. Iya manuknya. Nama manukna sorry. Aduh, manuk. Jangan semolong kieu gini. Manuk teh. Nah lepas. Nah, lepas. Pansian mau lagi nanyakeun ka aing mah, Bang. Hidupan kana kieu. Teh sia mah tidak mun mah kurungan atuh. Pan ti ditu na teh dibere kurung. Kan kieu hungkul. Coba mangjek na ka dia ka aing nelpon cenah duit ka karena dibikin 200 na kamera. Sia. Nanti aing ge 300. Heuh eta teh ya, Bang. Aing kukuiran dengan duit. Pas dibuka dengan 200 kira. Aing kukuiran lah neangan teu kapanggih. Alah, kumaha tuh Bandoyok aing geus kieu? Duitna jabat tos dikadinyakeun. Ditransfer ku abdi ayeuna. Aya manukna teu aya. Kira ku kudu meser kandang atuh. Aduh, aing mah
nah kumaha sia nih babal. Ah, teuing urang mapan urang mangan saukur dititah. Lain darma dititah, lain darma dititah. Keheda ieu mah aing mah nitah teu nitahan ngalepaskeun manuk. Alam angket kita sadaya ditransfer di wayahna nya. Ya siap. Saya mesti terima ayah diwek itu ayah manuk saya mah bingung atuh dah. Yo. Pangagantian keur heula ka dieu 500. Pan ayo duit apaan? Teu gawe. Kumaha we carana ieu mah keheda geuning teh paninganan engkewang teh angan di manukna. Jeba aya ge duit paket ieu mah nu batur. Heuh geus sok pake heula tah ka dieu 500 pas geus bieu duitna. Sok engkewang teh anjing aing manukna. Sabaraha nomorna? Baik. Tah entos ah. Kelat sih. Oh lebat tos. Mun siapa teh nya ngampunan pisan ya da teh aya. Iyalah. Kayak kajenting lamun aya mah ku abi lamun kayak. Kabaran deui ka abrinya. Mohon. Mohon. Mana tuh kesadayana ya? Siap, mohon. Aduh. Iya. Nah siap kumaha oding. Coba kamang Jackna tadi nelpon ka aing hutang kene 100 ya kumaha? Pan heueuh Bang eta anjing. Ararapes aing. Sia ka mana oding? Pan aing ngek neangan manuk. Neangan manuk ka mana ke? Ka Mang Jack deui. Ai sia di mana leupasna itu Mang Jackna aya manukana eueuh. Aya. Benar di deuleu dia bisi ngabohong Mang Jackna. Bener deuleu. Atuh aing kumaha ieu Bang? Coba keur teu boga duit, coba tekor deui 500. Aya ge ieu 100 deui ieu. 100 tahun ya babal. Heuh jang ka Mang Jack tadi nama nginjem deui aing. Tah, sia mah sok tara jujur gitu tuh da babal. Cek aing bikeun nyebut leungit-leungit ka aing sia. Naon maksud ieu? Depan aing tadi nama teu boga duit Bang, tadi nama tempo ka Mang Jack na. Ulah gitu babal sia paingan apa wae. Lamun batur nitip 300 bikeun 300 nah ari sia kalah ka dicalon 100. Atuh Mang Jackna ka aing ngamu. Teu geus lah. Eta ngan duit aing 500 kumaha? Yo, kehet, ieu teh ku aing dibayarkeun ka Mang Jack. Manuk modal 300. Nah, eta teh manuk teh saya nu meuli 500, enggeus tadi ke duitna ge. Tah 500 berarti aya 200. Patina teh. Aing sebagai rekan kasia aya diduitkeun. Ku aing dibikeun ka sia 100. Tah, aing 100, sia 100 ieu batina. Batina kumaha ieu teh? Mari siap lebih teh ieu babal ieu. Manuk teh menang meuli ti Mang Jack teh 300. 200. Bieu teh tadi teh geus ditransfer duitna teh saya nu meuli 500. Tah, berarti aya bati 200. 200 bagi 2, aing 100. Ya 100. Tah, itu. Pan aing mere mati ka maneh? Ai duit aing nu 500 kumaha? Nah, siang ngurus-ngurus duit 500, teangan heula manukna, engke lamun geus beunang tinggal ngasupkeun ka nu sia tadi. Wani 500, duit sia aman. Ai aing neangan manukna ka mana? Mas sia teh lepasna di mana? Aing mun apal teh tadi mah meureun geus di teangan. Heuh, teangan jika ayeuna engke lamun manukna geus beunang ka aing, engke ngasupkeun nu tadi. Mani beuli tah duit sia balik. Lieur. Sia nu lieur. Ditambah 5 manuk ku aing 300, dibikeun 200. Manukna dilepaskeun. Nok. Anjing. Apes. Bagong. Jangan manuk ka mana ya aing. Keur mah teu gawe. Poe ayeuna apes deui ek nangan untung teh.